Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daun salam dari pesada menjawab salam, mudah-mudahan masuk surga. Daun salam daun ilalang menjawab salam, mudah-mudahan kabayar hutang. Ayak membuka hutang, ayak ngacung membuka hutang. Tetap enggak ngacung langsung. Biasa di lembur-lemburnya lembur-lemburnya hutang ke ibu-ibu pengajian. Ibu seruatnya. Maka ustadznya bikin guru baik. Diinjilkan mulut ke jamaahnya. Ibu-ibu pengajian datanglah pakai seragam. Mesirna menang kerimitan dipanggi ambek-ambekan. Baru bermayar kreditan, hirup pikir kesusahan. Ayo nagekir kumpulan, bang emok can kasetoran. Ayah begitu ayah. Ari hayang buka baju seragam, ditalangan ku guru nak mayar nah hese. Baju besar woi kabayar can. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tah kaciri nu jawabna pedas berarti nu gede. Gede suaranya. Gede hutang. Bismillahirrahmanirrahim. Yasukul khaira illallah. Bismillahirrahmanirrahim. La yasrifu su'a illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ma kana min ni'matin fa minallah. Bismillahirrahmanirrahim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa amma ba'du. Qala Allah ta'ala fi kitabihi al-karim, a'udhu billahi minash shaytanir rajim, bismillahirrahmanirrahim, rabbi ja'alni muqimas salati wa min zirriyati Rabbana wa taqabbal du'a. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, nawwiru buyutakum bis-shalah wa qira'atil Qur'an al-hadis ayat al-aqal. Yang saya muliakan para alim ulama, para kiai, para jenang, wabil khusus sahin al-kiram tersana kiai-kiai selaku pimpinan pondok pesantren Raudatul Muhtadin sekaligus ketua yayasan Nurul Amal Kiai Husain. Sebelumnya marilah kita bacakan Fatihah untuk pelopor agama di desa Kertajaya Kiai Husain. Mudah-mudahan beliau kuburannya menjadi pertamanan surga beserta keluarganya yang telah mewakafkan dan membangun bangunan ini. Mudah-mudahan seluruh yang terlibat diberi anugerah oleh Allah di alam kuburnya. Alhamdulillah wa fi kulli niyatin salihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Yang saya hormati aparatur pemerintah, dalam hal ini Bapak Kepala Desa, alhamdulillah santri kepala desa anak, make sarung hadir nageh.
Alhamdulillah. Ieu ngaranna kepala desa nu ngerti make sarung daripada make calana ngeunahan kene make calana ribet hayang diih kudu diparosotkeun. Make sarung hiji gerak bebas. Haleudang tinggal ngageber. Balik ka imah pamajikan nangkarak tinggal ngangkat. Tumpung sarung. Hadirin kaum muslimin, tak lupa kepada seluruh yang hadir di sini, ibu-ibu, para pimpinan majelis taklim sedesa Jayakarta Kertajaya, dan bapak-bapak, tak lupa kepada seluruh para jamaah haji matu di Simpuling, di Iringku, jamaah haji matu ngaji malam Sabtu, bahkan naik mobil lagi, naik mobil Pak Haji Endang tadi. Nah, di Simpuling wayahna naik mobil ieu mangga, kuring mah di mana bae da teu boga nanaon. Alhamdulillah. Seluruh jamaah haji matu halal hadir, Bos Indra, Kandang, sadaya Lurah Husin halal hadir. Tak lupa kepada seluruh santriwan santriwati, karyawan karyawati yang punya anak perawan kudu hati-hati. Betul apa betul? Apalagi di zaman era globalisasi banyak orang makan cendol enggak pakai pelapa, perut ngejedol enggak punya bapak. Lain para wanau ini kadek kula lempang serangan di patoan dari Cikuda ke Cikarang masa kini naik pesta pemuda zaman sekarang nini diperkosa tas diperkosa bercerik weh ditanya ku aparat nih kenapa nangis pengen nambah. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah. Payung puji orang sangat kepada Gusti. Kucapan alhamdulillahirabbil alamin. Selawat dan salam kita limpahkan kepada Nabi alam, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. 1400 tahun yang lalu, 14 abad yang lalu ada peristiwa besar, peristiwa yang tidak bisa diteliti secara eksak, peristiwa yang tidak bisa diteliti secara ilmiah, peristiwa yang menggegerkan dunia. Lamun kamari aya corona geger dunia, tukang suntik laku, dokter laku, tapi peristiwa yang sekarang kita rayakan, peristiwa yang menggegerkan dunia yang ada kaitannya dengan nilai-nilai keimanan, yakni peristiwa di Isra Mi'rajkannya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menjadi masalah pertanyaan di Simpuring ningali beungeut-beungeut garontol ngaji ahli surga kabeh. Ahli surga mah tara kecemberut ka salaki lamun teu boga duit. Asap cemberut ka salaki. Asap cemberut ka salaki. Tara alhamdulillah. Apa yang dinamakan Isra? Di dalam kitab Daud Siraj fi Fadlir Rajab. Isra secara mutlak adalah mutlaqus sair. Setiap ada perjalanan itu namanya Isra. Lembang kamana bae ngarana Isra. Urang kan hadir Isra Mi'raj. Isra setiap perjalanan itu adalah Isra. Matak lamun aya pamuda atau duda atau bapak-bapak malam Minggu ngaralak ka imah janda itu ngarana Isra. Kata kade ya, ibu, are ka mana Pak? Isra. Buah-buah ka imah janda. Tapi hanya maksud Isra adalah sairun Nabi sallallahu alaihi wasallam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa lailan. Isra adalah perjalanan Nabi di tengah malam dari masjidil haram ke masjidil aqsa. Pertanyaannya, kenapa Isra dari masjid ke masjid? Bukan disebut dari satu daerah ke daerah, bukan disebut dari istana ke istana, bukan disebut dari satu negara ke negara, tapi dari masjid ke masjid. Nuduhkan hasil daripada Isra akan kembali ke masjid, yakni sholat lima waktu. Di Simpuring badai naros, ibu-ibu nudi dia kabeh tadi sarolat subuh itu
kawan membedah salat subuh tuh. Alhamdulillah. Mudah-mudahan Allah ngampura kana dosa ibu. Sebab dari sekian banyak ibu, aya ibu nu teu salat. Ibu nu mana anu teu salat? Anu keur men. Ditanya salat lebih salat padahal aya nu men. Yang namanya men paling saeutik sapoe-sapoeuting gratis teu salat. Rata-rata 7 poin 7 peuting. Maksimal 15 poin 15. Lamun 16 poin masih aya darah. Itu adalah damun fasid wajib salat. Pak Kiai, itu kan ada darah, cocokan. Make naon koyo cap cabe. Insyaallah karasa. Inilah iso perjalanan dari masjid ke masjid. Dulu Kiai Husain orang yang pertama isro dari desa Jayakarta ke satu daerah Karawang. Di Karawang aya siaran radio. Radio naon baheula teh tah? Swadaya apa naon? Aya siaran radio majlis ieu pondok pesantren ialah ibu-ibu dah yang menjadi juara qasidah sa Kabupaten Karawang di radio. Mangkat dipimpin ku Kiai Husain. Subhanallah, ieu isra. Ngan teu nyaho ayeuna ieu barudakna. Duka baragus tu kan penabahna. Lamun ibu-ibu mah geus teu caritakeun deui aya nu suarana lempeng bae. Nabuh ka mana suara ka mana? Mantap di simpuring mah lamun asok nana abdi bade karyangan teangan qasidah lempang goreng-goreng nanu nyanyi. Insyaallah henteu olok beas, henteu olok sangu. Emang kudang tas kondangan ieu langsung barali. Kesel ngadengan nyanyi. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah. Mi'raj naikna baginda Rasul di Masjidil Aqsa. Kalangit ka hiji sampai Sidratil Muntaha rok-rok dan mustawa. Kunaon si Isra kudu ka Masjidil Aqsa heula? Hiji sebab di dalam kitab Futuhatul Uluhiyah tanah yang paling dekat dengan langit adalah Masjidil Aqsa. Jadi lamun berangkat ti Masjidil Haram maka Rasul hiberna pasti minggir. Tapi lamun di Masjidil Aqsa langsung ke luhur pas lempengan pintu-pintu langit sehingga langsung nyerocos ke luhur. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah. Gising guring pada naros ia nu hadir lobaan kene awewe atau lalaki? Lobaan awewe lalaki? Awewe memang super. Di mana-mana anu ngaji lobaan nu arisan nu undangan nu ngahutan tibang 1000 boga hutang aja 1000 tapi ke 20 urang bener kadang salakina mah teu nyahoan pamajikan nang emok teu nyahoan hutang 1000 awewe bener-bener untung diangkat ku baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam ayatna Isra ayatna lahir Nabi itu nguntungkan ke awewe punten ibu anu tadina awewe dianggap setengah manusia ketika Rasul hadir ke muka bumi awewe diangkat derajatna salah satuna al-jannatu tahta aqdamil ummahat surga ayat di telapak kaki ibu kita iya surga ayat di telapak kaki bapak telapak kaki ibu ngan ulah kos budak tega balik di tega surga di telapak kaki ibu ibu na arek mandi make anduk titah diung heula aya naon ujang neangan surga diteangan di sikunan aya tai hayam ma surga di mana diteangan sampai dengkul di jero aya kati nyali aya naon mak ieu mah surga bakal bayang ieu surga bapak bapak diangkat derajatna sampai di Al-Qur'an ayat surat An-Nisa gak ayat surat Ar-Rijal ayat surat ibu-ibu gak ayat surat bapak ayat Ummul Qur'an ibuna Al-Qur'an ke ayat Abul Qur'an bapak Qur'an ke ayat tak hidup ibu ibu adalah makhluk halus awewe adalah makhluk makhluk halus makhluk super
anu bisa ngaluluskeun heuras jeung bisa ngaluluskeun leuleus. Ya Ibu. Ngaluluskeun heuras anu heuras beas diberikeun ka Ibu jadi leuleus, jadi sangu. Belut leuleus diberikeun ka Ibu digoreng jadi heuras. Jarang nu goreng belut saraki. Bener. Ngaran kue lalobana ngaran Ibu. Aya kue disuguhan tu kue bugis Ibu entah iya pagis kue bibika Ibu entah iya papata cilok sinci dicolok entah iya ceklok cireng sinci digoreng meli mie ayam entah iya pak ayam mie goreng nu dagangnya simas tapi disebut tak bakso simba hampir kabeh ngaran isuk-isuk sarapan naon bubur entah iya pabur ngaran lalaki cuma hiji papais ayana dinupae matak lama nupae bapak-bapak sokarium sebab ayah dulurna papais betul sama penyakit kepada kasihan kurang ngaran lalewe mana corona corona ngaran lalewe datang rei ibu nak mikron lalewe kabeh engke boleh datang deh isukan abu kron Masya Allah bahkan di diri manusia lalu pada ngaran ibu tinggalin diandap ayah indung suku itu ayah bapak suku indung suku ya bener gak sarua indung suku boga anak opat bapaknya kemana udah kita Masya Allah asal kita lempang rada pincang kurang mak bodoh si aduh mantan non pinter si aduh mantap bodoh ngaji ke 20 tahun gak bisa kena baik bodoh si naik ke luhur bitis ibi entah iya mangtis ibi deh baik naik rada ke luhur ujur ibu entah iya manggur ujur ngeran ibu mentak dibujur ibu maaf di dalam kitab nasuh yudhu ingin sadur ibad di setiap bujur perempuan dibujur lalaki maka ayah setiap dibujur perempuan ayah anak iblis anu ngaranna dasim si dasim nempel dibujur awewe mentak lamun ayah lalaki nempokkan bujur awewe eta hakikatna keur nempokkan si dasim ngaranna mentak disimpurin lamun ayah awewe perang karena pakai bujur lamun ini mah Masya Allah kamu lamun awewe kaki jang panter kaki panjang pantat muter Allahu Akbar itu bujur ibu naik ke dia bujal ibu kene baik naik ke dia biwir ibi entah iya mangwir bahaya mangwir mangwir ecer kunal biwir diwiwir ayat 2 malaikat ketika baginda rasul ditaros ya rasulullah kamil malaikat fil insan ya rasulullah ada berapa malaikat di setiap manusia ada seberapa malaikat di manusia rasul jawab isrina malakan 20 malaikat urang kabeh digandeng ku 20 malaikat setiap hari 10 malaikat malam 10 malaikat urang ngabogaan satpam lamun urang mayar sapoe 100 ribu hiji malaikat 10 geus 1 juta 20 2 juta sapoe 1 juta sabulan kudu bayar baraha nah di antaranana dibiwir aya 2 malaikat subhanallah malaikat pertama aya di sebelah kanan urang ngaranna malaikat naon hafal teu budak Rokim terus sebelah kiri malaikat diharap hiji di tukang hiji geus baraha opat kemudian di embun-embunan urang aya hiji di embun-embunan urang aya hiji sedahsyat apapun pembunuhan can pernah lewat embun-embunan sebab di embun-embunan aya malaikat lamun orok kene mah sok putan gitu tah eta embun-embunan aya malaikat kajaga malaikat naon perwakilan malaikat Israel siap menerima telepon ti malaikat Israel
lamun cekalekan Israel cabut bawa namun standby di dia dimbun budan. Kemudian di kedua mata urang aya malaikat, malaikat tahu dua malaikat nisbarata tujuh. Kemudian di lidah urang aya malaikat, tugasna malaikat nu di lidah adalah ngajaga ketika urang sare supaya ulah kaasupanna naon, bisi reungit asup, bisi cucurut asup. Cucurut asup. Si cucurut asup. Jelas. Colok. Kemudian 9-10 malaikat dibiwir. Dibiwir atas, dibiwir bawah. Aya malaikat. Subhanallah, ieu malaikat aya dibiwir urang. Kerjana supaya ketika urang maca selawat, lamun urang maca selawat sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad, maka dua malaikat ini langsung hibur ka Allah laporan bahwa urang keur maca selawat diberi pahala yang begitu dahsyat. Selama tidak membaca selawat, urang moal diberi kenikmatan di Allah Subhanahu wa taala. Kaena kitu mangga urang selawat teh ka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi salatullah salamullah ala tuhasa pas-pasan mudatan make mobil tara sholat milih nu mana milih mana kamu tara sholat pilih mantu yang bisa santri ulah dilawan baheula aya santri di Jawa geus rada dewasa katakanlah santri Ki Haji Edi. Eta santri bogohun ka anak jawara.
kumisna ngebablang segede pagar kecamatan. Begitu datang kadonya, assalamualaikum, mana santri ya, ada apa? Saya datang ke sini membawa panah asmara, butir-butir cinta ke anak bapak. Cerita jawab, saya tidak akan memberikan anak saya kepada santri. Santri tidak bisa usaha, santri tidak ada pemasukan, palingan yang membuat ngaji di luar kuburan. Mending yang menaya corona ngaji dari dalam bahan. Pahe doi kan jadi leban ngaji. Kalau bawa nung pahe, kita dihina santri. Terus datang ditolak. Datanglah santri ke kiai nak. Assalamualaikum kiai. Waalaikumsalam. Ada apa? Ayang kawin. Ayah awewena ayah. Bagohun ente. Kolot lagi nolak. Menta wiridan, potongan mana itu pantas wiridan. Guys, cukup di ayuna mana? Pakai samping bodas, baju bodas, kopiah bodas, sorban bodas, kemana-mana pakai bayeta. Guys, tak perlu wiridan. Lamun arek salawat, sallallahu ala Muhammad. Malam Jumat harap, jam setengah 12, jam 12 peti, dimanapun anda berada, asal bodas. Malam Jumat jam 12 petang azan pedas. Allahu Akbar. Akhirnya tiba minggu pakai baju bodas samping bodas mangkaling awakna hidung. Andi walaupun hudang tiba ting teh. Lempang tiba ting samping bodas baju bodas songko bodas sorban bodas yang di luar sana. Malam Kamis datang nganjang. Kaimah jawara. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gesia dei wae datang. Pak, arek iraha bae kuring mah diijinanna terus akan berjuang. Akhirna bapakna anu jawara teh terbersih. Nolak secara halus. Oke. Maneh diijinan kawin jeung anak bapak dengan syarat. Tuh, Pak Haji Endang loba embekna di imahna. Cocok ku maneh embena hiji malam Jumat. Lamun anjen bisa jabat gede, bawa ke dia hiji, dikawinkan wai. Dengan harapan tidak usah berikut baik nyopet. Kemual meren. Subhanallah. Siap bapak, siap bay. Begitu seret, baik kemis isuk, itu jawara datang ke imam Pak Haji Endang. Assalamualaikum Pak Haji. Waalaikumsalam. Ayah nawa. Menurut informasi yang saya terima, nanti malam bakal ayah copet gede ke imam bapak. Anu bener, ulah sare atau intip tengah peting ayah pasti ayah copet mek. Akhirnya runding ti sore biasanya sare jam 8 kita pagi indang terus nungguan copet sebab jawara beritanya pasti benar. Begitu serat jam 12 pamajikan nangge sare bener asuk ke gerbang nganu aneh diraku copet pakai sarung bodas, pakai sorban bodas, baju bodas, songko bodas. Ia malayun copet ia mah. Asana mah malaikat maut ia mah yang harik nyambut air. Disangka malaikat maut, terus bikin angkat. Ngaliwatan imah nah harik kandang mbe diudangkan pemajikan nanung desare. Mah, ayah nama copet datang. Begitu ditinggali, lain copet ia mah. Melakul maut. Malaikat Israel ya mah, ayo be diintip, lempang ke kandang embe. Begitu ker di kandang embe, lamun malaikat maut wayana bapa heula. Ih ulah, maneh be heula maneh paeh mah. Sebab urang mah geus bawa ka bapa hari kawin be. Allahu Akbar keribut-ribut gitu, tingali jam 12. Begitu jam 12, langsung ingat ceturuna dimanapun anda berada, anda perlu azan. Langsung azan. Allahu Akbar. Cek eta anu boga imah Pak Haji Endang teh bener imah malaikat. Geus urang ka ditu. Urang sujud ulah dicabut nyawa urang. Langsung keluar malaikat tampura ulah dicabut nyawa abdi. Embe bae arek dicabut bare kabeh terserah. Serserah kabeh dibawa sugan ridho abdi mah asal ulah nyawa abdi. Cerita santri bener ya kabeh bener dibuka dibawa kabeh
dibawa ke imah jawara. Ah, ambek kabeh. Gelingnya kabeh, cek aing kabeh, kabeh. Akhirna dikawinkan santri dilawan. Boga bayamuna. Makanya di biwir urang aya dua malaikat. Biwir atas sareng biwir bawah. Sallallahu ala Muhammad. Kemudian naik ke dia aya mata mbak di bae. Teu ieu bahta. Gigiran mata aya celi eceuk. Teu ieu mangli. Naik ka luhur buuk ibu. Teu ieu pauk. Seluruhna ngaran ibu, maka ibu adalah makhluk halus. Tadi bahwa surga ada di telapak kaki ibu. Kerja mi anak, tapi lamun ibu surga na aya di telapak kaki suami. Ibu-ibu hayang asup ka surga gampang. Asal daik iuman Hajar Aswad, insyaallah asup ka surga. Mana Hajar Aswad? Tarang menjadi salaki. Balik ti dieu obruk salakina, cium jidatna. Geuning nanaonan maneh nubruk urang Hajar Aswad. Komo lamun salakina hideung mah geus bener-bener Hajar Aswad. Hormati suami. Hormati suami. Jagalah suami, jangan kau sakiti. Ridonya suami, ridonya ilahi. Jagalah suami, jangan kau sakiti. Marahnya suami, murkanya ilahi. Mun salaki keur pusing, pamajikan ulah rungsing. Mendingan dah buka jemput gua, sampai jam utang bere bujur aja. Ting-ting, masya Allah. Nah, ngan ibu-ibu teh buntan kita bagi karena opat bagian. Ayah ibu berit, ibu tapi ngarana opos berit. Ayah ibu, ibu tipe ucing. Ayah ibu tipe macan. Ayah ibu tipe kuda. Ibu tipe berit, salaki nenden duit di mana baik eh beah di kerobotan itu awewe. Bahkan maaf-maaf, ibu temenang ningalian dompet salaki. Temenang, tapi kadang dompet salaki ditinggalian, HP salaki ditinggalian. Ayah ibu dia begitu. Lomba. Begitu pas ayah HP di bayar ke pemajikan anu jawab awal enak marah padahal jawab awal pulsaan jadi itu awal yang ditahap. Luka dua tipe ucing. Lamun ucing mah lengket bae ka salaki arek boga duit, arek teu boga duit kepenting nempel jeung salaki. Ucing kan lamun urang ka mana-mana aya ucing nempel bae di suku urang. Terus nempel salakina arek ka sawah ngaranna dolah baheula mah. Ayeuna teh aya dolahnya. Dolah teh modal di sawah. Aya dol sih modal di regasi teh aya. Mangkat nguburkeun. Nu katilu aya awewe tipe macan. Lamun salakina noel ngambek kos nungguan duit bae tuh noel aya nu kitu aya bae nu kaopat tipe kuda. Lamun kuda mah kapanpun kuda siap narik ditumpakan mirah bae ge siap narik eta kuda. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah, dalam kesempatan yang baik ini dalam rangka Isra Mi'raj saya akan menyampaikan empat pilar jalan menuju kebahagiaan. Jika kalah mulai ya, empat pilar jalan menuju kebahagiaan. Di dalam Al-Quran dikatakan فَالَّذِينَ آمَنُوا بِهِ وَعَزَّرُهُ وَنَصَرُهُ وَاتَّبَعُوا النُّورَ الَّذِي أُنْزِلَ مَعَهُ أُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. Empat pilar jalan menuju kebahagiaan. Satu, kuatkan iman kita kepada Allah dan Rasul. Yang kedua, muliakan Rasul. Yang ketiga, tolong perjuangan Rasul. Yang keempat, berpegang kepada Al-Qur'anul Karim. Yang pertama, falladzina amanu bihi. Mantapkan nilai-nilai iman kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Punten, manusia itu bagaikan botol kosong. Terang botol kosong. Botol kosong diisi air aqua jadi botol aqua. Botol kosong diisi air teh jadi botol. Botol kosong diisi air susu jadi botol. Botol kosong diisi air bir jadi botol. Botol kosong diisi air kencing jadi botol. Kumaha nu isina?
Hatina manusia itu bagaikan botol kosong. Isilah seluruh titik-titik darah kita dengan kalimat thayyibah. La ilaha illallah. Jangan ada setetes darah pun yang ketinggalan dengan kalimat thayyibah. Di mata ayat la ilaha illallah, di tangan ayat la ilaha illallah, di hati ayat la ilaha illallah. Kabeh. Lamun urang tengah kuping gemplang gemping, daya suara anu ka kuping, diwal karesekna samping anu padu ojeng pingping, pengen kencing. Sumurna jauh deket kuburan anyar, nu bunuh diri. Hayang kiih, untuk sementara ingat di jero imah aya botol kosong. Kira-kira kiih di botol kosong atau ka sumur deket kuburan anyar? Di botol kosong, itulah bahayanya botol kosong. Tapi lamun botol diisi dengan air susu tidak mungkin dicampur. Artinya kalau seluruh tetes darah kita sudah diisi dengan kalimat thayyibah, ahli sunnah wal jamaah sudah mantap, ada aliran apapun yang akan menghancurkan akidah kita, maaf, tidak ada lowongan untuk saudara. Ayeuna jelema goyah karena memang akidah urang goyah. Sampai di Karawang kemari ayeuna ditewak nabi terakhir di Karawang, di Teluk Jambe. Di Teluk Jambe aya nabi. Masya Allah, ngajualan karcis pintu surga 40 juta. Puluhan jelema nu asup. Meuli karcis asup ka surga 40 juta. Nabi terakhir ditewak polisi. Mantap polisi Karawang, polisi Jakarta, polisi Indonesia hebat-hebat. Lain jelema baik. Nabi ditewak di penjara. Hadirin kaum muslimin, isi dengan kalimat thayyibah la ilaha illallah. Dulu ada seorang ulama besar di suku Nahrawi di Bani Israel ngaranna Syekh Nauf. Syekh Nauf yang Islamkan Raja Paris. Raja Paris pada masa itu buka kuda kesayangan ngan kuda na paeh, kuda na inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Eta kuda paeh raja terenderen cari, direpeh kupati, direpeh kumentri, anggar cari terus-terusan. Akhirnya cepatihna tuan raja, bagaimana kalau kita manggil seorang ulama namanya Syekh Nauf, sugan bisa ngahirup lendai. Dipanggillah Syekh Nauf ke imah Raja Paris. Begitu dipanggil, ada apa saya dipanggil ke sini? Cepeta keluarga raja, bisakah anda wahai Syekh menghidupkan kuda yang telah mati? Kumajak Syekh Nauf, urusan kuda lamun geus pae hayang hirup, biiznillah insyaallah bisa hirup deui, dengan syarat anda harus mengikuti ucapan saya. Walamun kitu siap, ditanya ieu raja, boga pamajikan teu? Boga hiji. Anak teu boga. Kolot boga, tinggal indung doang. Maka ambil kadieu, kita kadieu pamajikanna, kita kadieu indungna, rakyat kabeh kita kadieu. Subhanallah, begitu geus ngarumpul rakyat, Syekh Nauf nyarios ieu, mangga urang ka kuda. Dicekel suku kuda ku Syekh Nauf bari ngomong la ilaha illallah. Begitu dipegang ucapan la ilaha illallah, suku kuda nu hareup hirup, hirup langsung la ilaha illallah, langsung hirup. Eta Raja Paris bahagia. Cek Raja Paris kunaon hirup hiji? Wayahna maneh nyekel deui, raja nyekel hiji deui, sanggeusna nyekel, tuturkeun kalimah yang saya baca. Ngucapkeun la ilaha illallah, dicekel hirup. Tinggal dua deui. Dua deui dicekel ku pamajikanna, encan dibacakeun geus hirup. Di situ percaya ibu-ibu cekel salakina, insyaallah hirup. Cekel naon bae eta mah? La ilaha illallah. La ilaha illallah. Hajeun teh keur bae, insyaallah hirup. Hirup. Nu terakhir, indungna nyekel, sukuna hirup kabeh. Cek raja ieu beuteungna encan usik-usik. Wayahna lamun hayang hirup, seluruh rakyat mengucapkan kalimat thayyibah la ilaha
begitu rakyat ngucapkeun la ilaha illallah, kuda langsung hirup. Artinya kuda nunggas kaya dengan kalimat thayyibah la ilaha illallah bisa hirup. Maka hati manusia yang telah mati, hati urang nunggas paeh kusabab runtah nu aya di hati urang, insyaallah dengan kalimat thayyibah la ilaha illallah urang bakal hirup kembali. Amin ya Allah ya Rabbal. Lobakeun maca kalimat thayyibah la ilaha illallah. Urang kan maca la ilaha bari di tahlil doang. Tahlil, lamun tahlilan di beunghar la ilaha illallah loba. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Lamun di nu malarat la ilaha illallah disadetik dipotong letter. Mata kade ka para ustad, lamun mimpin tahlil ngadoa ulah bari peureum. Hayu ngadoa peureum. Pan biasana di urang mah aya di piring teh nya, aya teh. Panajem di piring di hareup. Aya rokok kitu teh. Eta berhubung di lubung har ngadoa purum khusyuk. Ya Allah, begitu benda langit. Malahop bae ka mana panajem aing dia. Ieu rokok sampai ka ayeuna teh kapanggih eta. Mentak lamun ngadoa di nu tahlil polototan bisa ini nyopot. Baca la ilaha illallah. Nabiullah ada Nabi Ibrahim alaihissalam terakhirnya. Nabi Ibrahim alaihissalam ketika menghancurkan berhala nu aya di kota Mekah, yaitu di Ka'bah. Ka'bah punten lamun ibu datang ka ditu di Ka'bah ayeuna ngeunah. Sekilas ayeuna nu munggah haji baradeuceun ongkosna 45 juta bari jeung can pasti berangkat lah. Kalau toh berangkat insyaallah 2 bulan nulakna naik hargana 45 juta Ka'bah dulu loba berhala dihancurkan ke Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Akhirnya Nabi Ibrahim dibakar ku Raja Namrud. Begitu arek dibakar ku Raja Namrud, aya malaikat pengatur hujan datang. Assalamualaikum Ibrahim. Waalaikumsalam. Wahai malaikat, ada apa? Ceketa malaikat pengatur hujan, Ibrahim, saya tahu persis Anda akan dibakar. Tolong izinkan saya menurunkan hujan sehingga Anda selamat dari kebakaran. Cek Nabi Ibrahim, saya tidak membutuhkan pertolongan Anda. Datang malaikat pengatur angin, arek niupkeun tumpukan ayu, ditolak ku Nabi Ibrahim. Datang Jibril, Ibrahim, kenapa Anda tolak dua malaikat pengatur hujan dan pengatur angin? Cek Nabi Ibrahim, kuring boga Allah. Akhirnya Nabi Ibrahim dijebruskan ke sendok 20 kali 20 meter lumpuh, sendok na kudar-kudar. Apa yang terjadi? Nabi Ibrahim tipis di jero sendok, sebab Allah nyarios uni barda wasalaman ayat Ibrahim. Bahkan Allah ngirim dua bidadari dan satu malaikat beserta kursi di surga bawa kadaharan ke jero eta seuneuh. Nabi Ibrahim ngadahar kadaharan di jero seuneuh. Subhanallah. Begitu serat geus beres, malaikat naros malaikat Jibril, Ibrahim, kunaon anjeun bisa peterak ka eta seuneuh? Kumaha cek malaikat, cek Nabi Ibrahim, wahai Jibril, kalau kemarin saya menerima tawaran malaikat pengatur hujan, orang kafir mengatakan Ibrahim selamat karena ada hujan, Ibrahim selamat karena ada angin, sekarang awu angin awu hujan, pasti mereka mengatakan Allah yang menolongnya. Maka mantap kendaya kurang akidah lewat pengajian. Jadi pengajian malam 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 kemis atau winter kemis? Ibu-ibu, oh ibu-ibu, hari Minggu. Saha nu biasa aktif ngaji, ngacung. Anu aktif ngaji, ibu-ibu, ngacung-ngacung. Anu aktif ngaji, mangga, ngacung ka dieu, bari ditaros. Mak, anu aktif ngaktif. Ayo teh. Ibu
Ia aktif ngaji. Anu aktif ngaji kan dia. Kuring ayat naros. Saha? Ayo tak. Anu biasa ngaji, anu biasa ngaji di dia. Ngajilah di mana kah? Nurul Amal. Pengajiannya ibu-ibu. Kan dia pengajian ibu-ibu. Mana? Ura-ira-ira kan dia. Cari itu. Ah, kadia, iya. Kadia. Budak. Ayo budak yatim dah, yatim. Mana yatim? Kadia. Kadia. Nah. Isa ya. Lain yatim. Ibu-ibu. Badu Taros itu ayat diungkoneng itu mah pinter tuh ditanya. Good morning, selamat pagi, kerudung kuning menarik hati. Tinggalkan nilai-nilai keimanan ke Allah Subhanahu Wa Taala. Nuka dua, wa azzaruhu muliakan Rasul. Lewat acara ieu disingkuri ngaijajahkeun salawat Jibril sallallahu ala Muhammad. Punten ibu, kewajiban dina Isra Mi'raj adalah sholat. Ayah sholat, as-sholatu bimana sholawat, as-sholatu bimana sholawat. Sebelum alam diciptakan oleh Allah, Allah menciptakan ruh Muhammad, nur Muhammad. Allah menciptakan nur Muhammad 5000 tahun sebelum dunia diciptakan. Setelah Nur Muhammad diciptakan, Nur Muhammad disimpan di atas pohon yang besar. Setelah 5000 tahun, Allah ciptakan Mir'atul Hayah, kaca untung. Begitu kaca untung diciptakan, Nur Muhammad anu disimpan di lapat Ahmad. Ayah lapat Ahmad disimpan Nur Muhammad asup ke dunia. Nur Muhammad disimpan di ngaran Muhammad. Nah, ketika disimpan Nur Muhammad di lapat Ahmad 5000 tahun kemudian, Allah nyiptakeun Mir'atul Hayah. Nur Muhammad tingali ieu kaca eunteung. Begitu ningali kaca eunteung, subhanallah. Nah, geger Nur Muhammad ngeclak genep esa. Kotrot genep esa ngeclak. Kesang nu pertama jadi Abu Bakar Ash-Shiddiq radhiyallahu anhu. Kesang nu pertama, nu kadua bahan Sayyidina Umar, nu katilu Utsman, nu kaopat Ali. Kesang atau kotrot anu kalima adalah menjadi bunga mawar. Bunga mawar adalah diciptakan dari keringat Nur Muhammad. Makanya bunga mawar itu lebih indah dan lebih mesra daripada bunga bang. Namun awewe, di dari bunga mawar itu indah. Anu kagenep anu tadi sangka-sangka. Tetesan anu kagenep, Allah menciptakan khalaqal aruz, menciptakan pare. Jadi pare ku Allah diciptakan dari Nur Muhammad tetesan anu kagenep. Makanya setiap satu pohon padi ada satu malaikat yang menjaga. Setiap satu pohon padi ada satu malaikat yang menjaga. Satu pohon padi, setiap satu pohon padi ayah malaikat mengajaga. Makanya ketika malaikat mengajaga pare terus-terusan, dipanen kurang, dispanen dari jakatan, maka malaikat marah kayak tajalmi, dibere gering terus-terusan. Nah ini kotrotun. Ngaran Ahmad Nur Muhammad. Setiap manusia ayah Nur Muhammad nak. Semua manusia yang Nur Muhammad disambungkan urang jeung Nur Muhammad ketika waktu sholat. Kapan? Ketika urang nangtung sholat. Ieu nangtung tah? Ieu nangtung sholat diambil tina huruf alif lapan Ahmad. Nangtungna urang itu diambil dari huruf alif lapan Ahmad. Kemudian ruku na jalmi nu sholat diambil tina huruf ha lafadz Ahmad. Kemudian sujud ke sholat
sujud sholat diambil dari huruf mim lapan Ahmad, kemudian dihukna sholat diambil dari huruf dal lapan Ahmad, maka ketika manusia itu sholat hakikatna ker ngalempengkeun urang jeung ruh Muhammad, ngalempengkeun urang jeung nur Muhammad, maka as-salat di makna salat, as-salat di makna selawat. Wajib kita membaca selawat kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Maka dari kedua, muliakeun Rasul lewat selawat. Selawat itu wajib hukumna. Urang kan biasa selawat itu wajibnya. Maca selawat biasa aya di qasidah jeung sajabana. Selawat itu wajib bagi umat Islam. Dari wajib ketika manusia takbir Allahu Akbar belum tentu salatnya diterima. Khawatir salatnya diterima, maka dituntunan ku maca selawat Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Keur bacaanna teh teh. Tahiyat. Ya, tahiyat dituntunan Allahumma shalli ala Muhammad. Teu maca selawat teu sah salatna. Berarti selawat hukumna wajib ka baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Itu wa azzaruhu. Nu katilu wa nasaruhu. Nulungan Rasul. Nulungan Rasul jaman ayeuna lain ku perang. Nulungan Rasul ballighu ani walau ayah. Boga ilmu sakumaha bae sampaikeun ka keluarga urang, sampaikeun ka umat, sampaikeun ka tetangga. Ballighu ani walau ayah. Mentak lamun bisa ikro, pagahan ikro. Bisa Al-Qur'an, pagahan Al-Qur'an. Bisa naon? Ulah boga anggapan deh, eta ustad ilmuna seutik arek sakumaha bae ketika bisa sampaikeun ka sejen. Ieu ngaranna wa nasaruhu luka opat wa taba'un nurul ladzi unzila ma'ah, berpegang kepada Al-Qur'anul Karim. Sakali deui ka ibu-ibu anu geus palot mangga ka dieu duaan deh kuring arek naros mangga ka dieu ma ka dieu ma. Sama ka dia. Ayo ka dia. Mana mana ka dia. Badan naros doang naros. Ulah sieun. Jangan main dong. Naros naon? Mana mana ka dia. Mana ka dia. Mana ka dia. Minta ibu-ibu luaran tuh kan dia luaran. Sabe kan dia sa. Iya mah. Sa kan dia sa. Ulahir air lah kan dia. Siyoy, jang-jang kan dia jang. Jang-jang, duaan kan dia. Duaan kan dia duaan. Kan dia. Kedua kedua, naik naik naik. Dah ayo kedua, mana kedua? Halang salat rahul. Mana mana? Kedua kedua kedua. Kedua. Muali yang muali tanya naon cerdasir. Ah kedua. Ayo sade. Nah. Ayo duaan, ayo duaan. Ayo kene. Ya tiung lari tiung kene ngarek naik. Naik naik. Nah. Ulah tunduh, ulah tunduh. Nah, ada kali ada. Di dia dulu. Kau naon, ini sih kali ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya nama saya Neng. Saya Neng. Saya nadi kitchen jadi Neng. Iya. Maria. Jamaah di dia. Jam oh, di mana? Kita maksudnya ngawas di dia di mana? Oh ngawas di Bahola. Bareng ngawas.
Nggak usah di mana. Ada narasumber pengajian ibu-ibu sebutkan tilu aja dia. Majlis mana-mana nu ayat tilu. Ustadznya saha. Anu ngajar di dia pengajian apa ini? Minggu sah ngajar. Pak Edi. Pak Ustadz. Tilu ayat tilu. Jadi mana? Kasep. Kasep. Masuk jam baraha keluar jam mana? Asup jam 8 keluar jam 10 akur tak? Akur, alhamdulillah ngaji lah ngawan ayo ujud tidak mbak apa? Alhamdulillah ujud tidak mbak muhalafatul hawadisi qiyamu binafsihi wahdaniyat kunut iroda ilmu hayat sama basar kalam kadiran muridat alimah alimah wasiran mutak alimah terus selain di dia pengajian nu cacat di urang sah majlis majlis nah sah Pak Ibu Hajah Nur Patilah di mana pakai kidul bintang rebo bintang salah saya bintang rebo ayah Nur Ibu Nur Ustaz Nur Patilah dua rukun Islam apa? Rukun Islam ayat 5 di ngucapkan dua kalimat syahadat, dua sholat lima waktu, tilu puasa, empat mengasihan zakat, lima munggah haji ke Baitullah. Kalau menanya dipanggil dari lain. Hadirin kaum muslimin, hadirat kaum muslimat rahimakumullah. Isi daripada Isra Mi'raj adalah hari ulang tahun sholat. Apa yang harus kita lakukan? Terakhir kesimpulan. Yang harus kita lakukan adalah nawiru buyutakum bisholah wa qiraatil Qur'an. Hiasi rumah-rumah urangku sholat jeung bacaan Al-Qur'an. Hiasi rumah-rumah urangku sholat jeung bacaan Al-Qur'an. Kemudian setiap manusia itu asok aya nu baroga hutang. Benar. Aya nu baroga hutang. Kadang poho bayarna. Maka cara untuk bayar hutang adalah surat Al-Ikhlas. Qul huwallahu ahad. Pernah aya sahabat datang ke masjid kemudian pucat wajahna ditaros ku Rasulullah, wahai sahabat kenapa wajahmu pucat
Ya Rasulullah, arek tepucat kumaha hutang kuring selangit. Kalau toh dibayar seluruh aset kuring dijual moal kebayar. Cek Rasul, maukah Anda saya kasih wiridan? Kalau toh dia diwirid, hutang bakal kebayar. Siap. Sumberinya ijajahkan, ibu siap. Cekang jeung Rasul, cukup. Di mana urang asup ka imah, ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lamun aya jalmi, tapi lamun teu aya jalmi di jero imah, ucapkan assalamualaikum wa ala ibadillahis sholihin. Setelah itu baca surat Al-Ikhlas 3 kali. Jadi setiap urang arek asup ka imah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. 3 kali. Upami Allah di jero imah wa jalmi. Uluk salamna assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Baca surat Al-Ikhlas 3 kali. Disimpuring alhamdulillah selalu maca eta. Setahun kemudian eta jalmi ngobrol jeung Rasul. Katingalina masih cemberut. Ditaros ku Rasul, kenapa Anda kelihatan masih pusing? Ya Rasul, arek teu pusing kumaha? Duit kuring loba teuing, bingung neundeunna kudu di mana dipendeun. Dibagi-bagikan tapi tetap duit tebeak-beak. Itulah berkahna membaca surat Al-Ikhlas minimal 3 kali setiap arek asup imah. Uluk salam setiap arek asup imah, uluk salam baca kulhu 3 kali. Uluk salam kulhu 3 kali. Insyaallah silahkan amalkan, insyaallah berkah. Nah ketika orang maut masih kena boga hutang, aya kisah ketika Rasul diundang nyolatkeun. Setiap Rasul diundang nyolatkeun pasti ditaros boga hutang teu. Lamun boga hutang dikumpulkeun para sahabat papatungan bayar. Dina hiji waktu ketika diundang nyolatkeun, subhanallah, eta nu nyolatkeun pasti undang ditaros boga hutang teu. Boga hutang. Rasul teu nyepeng duit, para sahabat keur teu nyekel duit. Cek baginda Rasul, maaf saya tidak bisa ikut nyolatkeun sebab masih boga hutang. Serat liwat, begitu telila malaikat Jibril datang. Muhammad, cepat Anda berangkat nyolatkeun. Cek Kanjeng Rasul, wahai Jibril, dia kan masih punya hutang. Hutang ndak geus dibayaran. Kerilah bayaran. Surat Al-Ikhlas yang dia baca tiap hari pakai bayar hutang, Allah anu berhitungna. Wahena kitu disimpuring ngijajahkeun mangga amalkeun surat Al-Ikhlas minimal 3 kali setiap arek asup ka imah. Siap teu? Mun siap, kedeng asup ka imah, uluk salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baca kulhu 3 kali. Lamun salaki seri senyum, ulah sagala seri sia. Aing keur maca jampe di ajengan. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Geus sampe ka jero imah, ya Allah ya Rabb, jadikeun ieu rumah adalah sumber duit yang halal untuk menuju ridho-Mu ya Rabb. Insyaallah berkah. Rupina sakitu pangawasan di siang hari ayeuna. Nyuhunkeun dihapunten bilih aya salah-salah kata. Nyuhunkeun dihampura bilih aya nu kasinggung perasaan jeung sajabana. Yang benar datang dari Haji Somad, yang benar datang dari Allah, yang salah datang dari Haji Somad. Ihdinas siratal mustaqim. Wallahu muwaffiqil aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.